Fuza. Kaulah bakal untung. Fauzan adzima. Kauntungan anu kacita gedena. Falyuqatil. Maka sok berperang. Fisabilillahi. Di jalan Allah. Alladzina yasruna. Nyaita jama-jama anu ngajual. Alhayata dunya. Kahirupan dunya. Bil akhirati. Kahirupan akhirat. Wa mayuqatil jeung saha jalma anu dibunuh jeung saha jalma anu perang fisabilillahi di jalan Allah fayuqtal tuluy manehna dibunuh Aw yaghlib atawa manehna bakal ngelehkeun Fasaufanu'tihi pasti kami bakal maparin ka manehna ajron adzima ganjaran anu kacida gedena Ya'murullahu ta'ala ibadahul mu'minina bi'akhdil hadri min aduwihim wahada yastaljimu at-ta'ahubu lahum bi'idadil aslihah wal-adad wa taksiril adadi bin nafiri fisabilillahi Palawargi sadayana. Ya ayat mangrupakeun perintah Allah Subhanahu wa taala ka jama-jama anu ariman supaya marehanna bersiap-siap. Khudzu hidrakum. Waspada. Siap-siap. Siap-siap naon? Nyaeta nyang hareupan musuh. Yang harapan jama-jama kafir fangfiru subatin jung maraneh kabeh ararindit sakelompok-sakelompok awing firu jami'a atawa init babarengan jadi ya ayat mangrupakeun parentah ku Allah yang orang hirup di alam dunia ulah leha-leha kudu siap-siap keur nyang hareupan musuh kudu siaga keur nyang hareupan musuh ku nyiapkeun sakabeh persenjataan pasukan serta ngalobakeun pasukan ku ngayakeun mobilitas umum bikin berjihad di jalan Allah. Naon margina sab ari musuh mah tangtos aya bikin kabatangna poe kiamah oge manehanna oge sarua. Boga rencana rek ngahancurkeun umat Islam. Ngahancurkeun jama-jama mukmin maka kudu siap-siap. Dina surat Al-Anfal mah siap-siap naha eta mah persenjataan tereku anu cara ranggih ayeuna atawa ngan ukur ku katepel atawa ngan ukur ku katepel
wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Nalika anjeun maledog jeung anjeun teu maledog, nalika anjeun maledog walakinallaha rama, tapi Allah anu maledog. Margi upami terlena karena kahirupan dunia, bisa wae ditarajang ku musuh kalawan mudah. Akhirnya eleh. Nah iya memang anu terjadi di kalangan jama-jama anu iman. Terlena ku kahirupan dunia. Andalusia ya, Spanyol. Apa? Sejarahnya itu pernah dikuasai umat Islam. Tapi ayeuna sama sekali seolah-olah teu aya sejarah yang umat Islam teh pernah menguasai di Andalusia salami genep abad dan napi tujuh abad. Maranehanna dielehkeun deui ku sabab geus terlena ku kahirupan dunia. Maka cek Allah hudu hidrokum, sok siap-siap. Ulah cari cing wae. Jadi ayat ieu mangrupakeun persiapan pikeun yang harapan musuh, terutama jama-jama kafir. Wa inna minkum laman layubati anna, jeung di antara marane kabeh teh aya jama layubati anna sok ngangke-engke ngalambat-lambat nyase. Fa in asobatkum law sektumiba ka marane kabeh teh musibatun musibah, amun sektumiba ka jama-jama mukmin teh musibah kekalahan dina peperangan. Pokna kumaha qala pok manehna nyarita qad an amallahu alayya. Allah geus bapari nikmat cenah ka kaula. Idlam aku mahum sayida sabab kaula henteu nyaksian bareng jeung maraneh kabeh. Teu milu perang jeung maraneh kabeh. Nah jama nu kieu jama munafik. Jadi jama munafik mah lamun dititah perang di jalan Allah teh sok layubati unna. Ngalambat-lambat. Tuluy nalika jama mukmin teh terjadi peperangan nu sakitu rongkahna, tuluy eleh umpamana. Pokna manehna teh jama munafik teh qad an amallahu alayya, Allah cenah geus bapari nikmat ka kami. Kaula teu milu jeung maraneh kabeh. Dalam usai kaula milu jeung maraneh kabeh, tentu we kaula bakal paeh bisa kitu. Nanu kitu teh jalma munafik. Jadi jalma munafik mah lamun dititah pikeun berperang teh layubat tiunna. Sok ngalambat-lambat. Kuke we. Aya we alasan teh. Tapi kumaha wa in asobat gumpat dun lamun sektumi ba kabarane kabeh teh karunia ti Allah kemenangan. Layakulunna pok manehna nyarita eta jalma munafik ka alam takun bainakum wa bainahu mawaddah. Saolah-olah anjeun jeung maranehanana maraneh kabeh jeung manehna teh mawaddah saolah-olah geus poho awa rasa kasih sayang teu ujug ajak cenah ka kami. Teu ngabejaan. Mun teu ngabejaan jadi we teu kabagian berkat. Ya laitani pamana teh kitu duh hayang teuing cenah. Kuntum ma'hum kaula teh bareng jeung maraneh kabeh. Pan kula teh jalma nu iman. Hayang atuh kaula jeung maraneh kabeh. Hayang kaula atuh milu perang jeung maraneh kabeh. Hayang atuh kaula teh meunang gonimah seperti maraneh kabeh meunang gonimah. Fa'afuzu fauzan adzima, maka kaula bakal meunang kauntungan anu kacita pisan gedena.
Jadi lamun saekumpamana jama mukmin menang musibah kekalahan, pok nate kaula Allah geus bapari nikmat ka kaula. Tapi lamun saejama mukmin menang kemenangan, menang ghanimah nu sakitu seueurna, atuh kaula geus hayang cenah milujeung maraneh kabeh. Maraneh kabeh teh rasanya ahna ka kami teh. Teu diajakan mun dipoho. Nah itu sifat munafik. Da hayang nempokeun ningalikeun jama bener-bener iman ka Allah jeung munafik ba dirinya. Nalika Allah atana nalika Allah ngawajibkeun berperang. Ba katingali seueur alasan-alasan anu dikumukakeun ku manehanna. Ami dina ayat-ayat musaddas bagini. Nalika diwajibkeun perang teh. Inna buyutana aurah. Rasul sanes abdi teu terang, terus abdi teu hoyong. Tapi dirorompok teu aya sasaha. Teu aya anu nungguan. Nah itu munafik. Pokna teh inna buyutana aurah. Imah-imah abdi sadaya orot-orat. Ari orat teh kan perkara anu kudu ditutupan. Jadi dirorompok teu aya anu nungguan. Padahal mah sifat anu sabenerna justru manehanna teh kitu, mung berat bikin diajak berperang di jalan Allah ngabela agama Allah teh. Da sajal mana atuh anu hayang maot komodi pami dunya geus karaih ku dirina. Dari berperang teh identik ejeung maot, padahal teu sakabeh jami anu ngiring perang maot. Tingali Palestina digempur teu eureut-eureut, ya teu saeb-saeb, eda seueur we jami teh. Padahal nu maot teh geus jutaan geus ribuan. Eda seueur we. Da kuduna mah saeb kapan. Nah jadi perang teh perkara besar. Lamun mah umpamana hayang terjadi ayeuna di urang kudu init ka lapang perangan ngabela agam da catang tu jamaah di DG milu kabeh. Tentang lah mangga we sanes waktos we abdi mah. Lah surah Allah dina Al-Baqarah gering. Lamun babarengan jeung jalma nu iman amanna lamun saya barada geus papisa wa idza khalau ila sayyatinhim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kaula teh sabenerna mah bareng jeung maraneh kabeh lamun saya manehanna papanggih jeung komplotan maranehanna deui kaula kamari bareng jeung maraneh teh mustahzi'un ngan ukur ngaheureuyikeun hungkul memperolok-olok. Dan mata bakal ketinggal jama munak teteh lamun sek disagrageun kamarana kewajiban berperang ngabela agama Allah. Nah kitu. Dan maka surah Allah infiru khudu hidrokum sok gera sayagi siap-siap di ayeuna. Kunaon ya kunaon. Matak diurang menteri pertahanan itu mempersiapkan persenjataan ngan hanya kal nyiapkan persenjataan anu kurut anu geus teu layak rongsok kurut ini. Kamari rame geur pilpres diungkap teuleum-eulem kapan nyiapkeun oge. Hampir sabaraha
400 triliun lebih Bapak. Insyaallah untuk hidrokomatina ya umat Islam yang terlena tinggu kehidupan dunia. Tong terlena tinggu kehidupan dunia kudu mempersiapkan persenjataan, mobilitas. Kajelma kajama-jama anu didinya siap-siap. Tapi ternyata jama-jama kafir mah marana geus nyiapkeun diri pikeun nyerang umat Islam. Namun ditinggali di urang negara-negara muslim anu mayoritas para negara-negara sultan balaleunghar marana geus terlena ku kahirupan dunia. Sementara dulu urang satu sisi digempur kelaparan ya, padumukanana halal hancur tuangan leutun hararese. Ari maranehanana mayoritas negara-negara muslim terlena ku kahirupan dunia. Bahkan negara para nabi ge ayeuna Mekah, Arab Saudi. Kapan naon anu direncanakeun ku maranehanana? Nyen fasilitas-fasilitas keur kaulinan, keur ulin. Sabab cek alasan minyak geus ayeuna mulai mengurang. Arek nyarupaan Dubai. Dubai teh kapan? Timur Tengah. Tapi anu ditemongkeun ayeuna naon tadi sadayana? Kemewahan. Urang Amerika, urang Perancis, urang Inggris, tu baroga duit tak kapan arulin tekadinya. Atau kamari ku Allah ditimpa banjir bandang, banjir nusa kitu gede na. Dan kumaran hari para kayak kaulinan itu. Diharapkan imah kalau kamain jetski pakai kaulinan. Padahal dulur maranehana, dulur urang sadayana, urang-urang Palestina. Ya, sementara cek Allah innamal mu'minuna ikhwatun, adi jalma mu'min teh bersaudara seolah-olah satu darah. Ikhwah itu, ikhwatun itu, seolah-olah satu darah jalma mu'min. Sok sarajah teu sadarah tapi sakayakinan maka itu bersaudara. Dan bisa jadi apa nilai waktu jama-jama kafir musuh narajam jama-jama anu iman jama-jama mukmin nalika jama-jama mukmin terlena dengan kehidupan dunia moal jauh beda seperti Andalusia baheula. Nah jadi nalika Allah nyiapkeun marentahkeun ka jama-jama mukmin supaya nyiapkeun persenjataan. Nah ayah diantara marahna jama-jama anu selalu terlambat kuke hararese. Nah wadih nuk itu teh nyata jama munafik. Ya, jama munafik kan tidak mengenana langsung saya disangharapun karena pengperangan. Dan boga alasan ku pengperangan teh identik ejeng maot. Padahal loba jama anu maot tanpa peperangan. Pokoknya kapan gitu ya laitani kuntu ma'ahum fafuza fauzan adhima. Lamun jama-jama mukmin yang mendapatkan keuntungan ya, kau lagi cenah hayang atuh menang keuntungan anu kacida pisan gede na. Sejauh kapunggu di zaman Rasulullah nalika bade perang Uhud. Nalika bade perang Uhud kan ngabelot tage. Lain saurang dua orang. Dikeun ka Rasulullah sesa pasukan anu bener-bener mukmin teh anu kur 300 sesa na. Sementara mempersiapkeun teh sekitar 1000.
Loba anu ngabelot kabujuk ku jama-jama munafik. Keur mah harita teh sami angkat ka Uhud teh terjadi perdebatan anu kacida pisan sengitna antara kelompok munafik anu dipimpin ku Abdullah bin Ubay bin Salul jeung kelompok jami-jami anu mukmin anu dipimpin ku para pemuda, para junior, ari Abdullah senior, Abdullah bin Ubay bin Salul senior. Nalika Rasulullah memutuskan, cek Rasul putusanana kudu keluar ti Madinah menuju ke Gunung Uhud. Tengenah bapak teh, senior teh Rasulullah memihak ke para pemuda, Rasulullah memihak ke junior daripada ke senior. Matak di tengah jalan ngabelot. Nalika rek perang Honda kitu deui. Perang Parit teh. Kitu deui parisa itulah munafik. Maka surah Allah fal yuqatil fi sabilillah sok perang di jalan Allah. Siapkeun. Perang di jalan Allah ku cara mempersiapkan diri. Alladzina yasrunal hayata dunya kajaba-jama anu nukeran kahirupan dunya akhirat ditukeran ku kahirupan dunya wa may yuqatil fi sabilillah sajalma anu perang di jalan Allah payuktalu tuluy manehna terbunuh ayaglib atau manehna menang fasaufa nu'tihi ajran adzima maka pasti kami bakal maparin ganjaran anu kacida pisan gedena. Ya memang resiko peperangan mak itu, lamun teu dibunuh pasti ngabunuh. Lamun teu ngabunuh pasti dibunuh, itu resiko peperangan gitu. Kan lamun saya pikeun ka nalika terbunuh kusabab peperangan eta, nepikeun ka sieun mung peperangan, mung milu perang, maka eta cek Rasulullah Allah kalebet ka jalma munafik. Nauzubillahi min dzalik. Jadi ayat perintahnya ngenaan persiapan persenjataan, ya persiapan persenjataan. Namun diurang ayatnya tos ayat pabrik-pabrik an khusus yang nyian alusista. Bahkan lain ke negara urang mungkul ke luar negara oge seueur anu pesen. Ternyata Indonesia itu punya kemampuan anu luar biasa, bisa menandingi seperti persenjataan Rusia cenah gitu. Pan ari sadunia anu paling hebat persenjataanna teh Rusia anu kadua teh. Anu kadua Rusia. Anu kahiji Amerika. Anu katilu Iran. Matak nalika Iran ngegempur Israel, ayeuna Amerika kecar kacir, ngerasa sieun. Kemudian kamari ditinggalikeun nalika Rusia keur mempersiapkan nuklir. Yes. Jadi keur mempersiapkan nuklir, arek ngegempur Israel, arek diratakeun. Sabab manehanana geus ngahancurkeun Gaza di Palestina. Kalau di sareana jadi ayat anu nembe di awas mangrupakeun perintah Allah ka jama-jama mukmin persiapkanlah dina surat Al-Anfal mastata'tum sekemampuan anjeun diribatin ku naon maledog gitu lamun pamana teu aya anu saperti marananya kunaon we pokona malah sok siapkeun mampu ku katepel, mampu ku bambu runcing. Panah-panah. Sok siapkeun. Fisikna oge, siapkeun fisikna. Hingga Rasulullah kapungkur kapan marentahkeun teh kitu. Didik anak-anak maraneh kabeh memanah, berkuda, berenang. Sebab tilu perkara eta ya anu
bakal terjadi kepada diri manusia nalika terjadi peperangan. Nalika terjadi peperangan memanah apa? Berenang bisa jadi nalika peperangan teh yang harapan lautan seperti Tariq bin Ziyad waktu sarita arek nyerang ka Spanyol apa? Kudu ngalewatan laut, melewati laut nalika geus tepi ka Spanyol, laut tadi duruk, laut tadi duruk. Kapalna diduruk. Alasanana, lamun ieu kapal teu diduruk, maraneh kana bisa jadi kita bakal lompat asup kana eta kapal. Tapi lamun ku kami diduruk sok rek lompat ka mana? Kami diduruk kapan ku Tariq bin Ziyad rek lompat ka mana? Arek lojay ka lautan jig ari bisa. Kan diduruk kapalna. Ya akhirnya lamun kudu kitu maka heulaanan teh urang kudu ngojay. Ya akhirnya bisa ditaklukkan. Nah semacam itu parisadayana. Jadi memang ayat itu patali ajeng penguasa kudu siap-siap. Komode ayeuna Indonesia rame-rame kapanana media. Ya. Rame-rame dina media aya sekelompok orang di negara luar anu hayang menguasai Indonesia bahkan pindahna ibu kota ka IKN teh menguntungkan. Nah itu Cina anu sarakah anu non muslim yang menguasai Indonesia. Berarti bahwa Singapura kapan ahli orang Singapura nama teu aya. Jadi marana jama-jama anu kafir itu sarakah yang menguasai ya inti nama hayang menguasai ekonomi. Kerma bahula di zaman Soekarno ge dibebaskeun pekwe cenah orang-orang non pribumi diam diri dia dina masalah ekonomi nah, asal ulah cicing di parlemen menguasai ekonomi mah jing matak diurang lamun orang-orang Cina itu dina segi ekonomi menguasai sebab bahula di zaman Soekarno dibebaskeun ngan aya nama geus dibalik kan simiti. Presiden Jokowi itu geus mulai dibalik ayeuna. Di parlemen aya, pertahanan aya. Ya. Dikuasai ku maranehanna. Dina pekerja-pekerja kasar. Ya, pekerja kasar, tukang elas, tukang macul. Ya, minah-minahkeun rel, mimitina mati dinya. Mulai turun-urun daratan. Nah ya parisadayana jadi kudu hati-hati. Ya, surah Allah maka surah Allah khudzu hidrakum fangfiru subatin awingfiru jami'a. Sok maraneh kabeh kudu sayaga, hati-hati, persiapkeun diri maraneh kabeh. Jung maraneh kabeh arinit lamun geus kuat pah perangan maranehanna eta marek sakelompok-sakelompok atawa rek babarengan ngabrol jung ararinit. Ngan sing inget jama anu iman sing inget di antara maraneh kabeh teh aya jama anu sok ngalambat-lambat layubati unna ngalambat-lambat ngangke-engke. Ya. Pokna teh lamun sek tumiba ka maraneh kabeh ka jama mukmin musibah. Pokna cek dirina qala qad an'amallahu alayya Allah geus papadi nikmat ka kaula. Kaulah henteu bareng jeung maraneh kabeh dalam sek kaula bareng jeung maraneh kabeh maka kaulah pasti bakal apes, kaulah pasti bakal maut. Tapi lamun sek jama mukmin menang keuntungan itu seolah-olah maraneh kabeh jeung kami teu aya rasa kasih sayang, meuni teu ngabejaan acan. Pan anjeun jeung kami teh tatangga, mana meuni teu ngabejaan. Ya laitani kuntum ahum. Duh cilaka kaulah teh hayang babarengan jeung maraneh ka maranehanna fafuzu fauzan adima maka kaulah bakal menang kauntungan anu kacida pisan gedena. Dari inti jalma munafik teh manehna aya munafik sifat munafik teh intina mah ku sabab masalah urusan dunia
ya, urusan masalah dunia. Maka lamun saya geus kumpul, geus siap-siap, ya surah Allah, fang pal yuqatil fi sabilillah. Jung para naikah be berperang di jalan Allah. Jama-jama anu nukeran kehirupan akhirat ku kehirupan dunia. Sajama anu berperang di jalan Allah, manehna terbunuh atau ngabunuh atau manehna untung, maka janji Allah pasaupa nu'tihi ajron adim. Maka kami bakal ngabarin ka manehna ganjaran anu kacida pisan gede, nanya ta surga. Tak pada harayang, para pejuang Islam itu pada harayang mati syahid di medan pertempuran, nu bener-bener imana kuat, nanya, nu bener-bener imana kuat pada harayang mati di medan pertempuran teh. Ya. Ngan hayang teh lain artinya bunuh diri kahade. Hayang lain artinya bunuh diri. Nalika terjadi peperangan, tuluy manehna terbunuh, maka Allah nu'tihi ajran adzim. Nah, ieu anu kudu disiapkeun ku urang sadayana. Nalika dina hiji waktu terjadi peperangan, ceuk komandan berangkat. Make naon anu aya we. Sakitu para sadayana, mudah-mudahan janten ilmu ka urang sadayana. Apunten anu kasuhun bah bila aya kalepatan di pribadi sakuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.